Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyimpen salam dina leyit nu ngajawab salam sing loba doet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan anu ngajawab salam sing gerak dilalunaskeun hutangna amin. Sing dilalunaskeun kiri di tanah amin. Tah eta anu tarik amina cing cirining eta teh anu gede tanaga ece curiga ieu mah hayu we ngiriditan skincare jigana ece katingari kuat harerang malah lencrang da kacaangan ku lampu beda tipalih dieu mah aya nu caang herang ku skincare MS Glow. Skincare naon deui ceu rupa-rupa pokona ece ikhlas ngawaler salamna ridho teu kapaksa bapak alhamdulillah ulah kapaksa jika lamun ditagih hutang eta ari keur mentakna ece menikot lalembut lalemes bahasana teh kot dideueuh ari pas ditagih meni merenyu meni eta bebelaan nyumput kana kolong meja mata kudu ikhlas pami urang ditagih hutang teh leres kitu leres tah anu tarik eta teh anu kasinir mudah-mudahan geura sing dilalunaskeun atuh hutangna amin ya Allah ya Rabbal. Allah di Tasik itu cenah ece moal Kang insyaallah di Tasik mah sadayana sing janten jalmi anu soleh sareng soleha. Alhamdulillah alhamdulillahilladzi ja'alal islama aqidah wa ja'alal qur'ani imamah wa ja'ala Indonesia bidaulatan mustaqillatan bi arsitatin wa anwa'in mukhtalifah wa bidzalika aujaba alainal ikhwah as-salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a risalah amma ba'd. Yang saya hormati keluarga besar pengantin baru, juga para alim ulama, para kiai, para ajengan, para guru-guru urang sadayana, Bapak RT, Bapak RW, Bapak kuwu aya di dieu aya. Neme samutan henteu? Henteu eueuh meuni kacidah. Oge para panitia anu tos nyukseskeun ieu acara, ibu-ibu sinareng bapak-bapak, murang kalih bade istri bade pameget, aduh eta anu nuju dipangku ku bapak-bapak tinggal dipengker. Mudah-mudahan bapak sing disolehkeun murang kalihna. Oge urang sing dipasihan kaberkahan ku Allah Subhanahu wa ta'ala sareng anu kusim kuring dipika hormat oge. Kiranya tiada kata yang paling indah kami ucapkan selain puji syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat beserta salam kami curahkan kepada Islam yakni Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa kepada keluarganya, sahabatnya, juga tabiin dan tabiatnya. Ieu nami kampungna naon ceu punten bilih lepat kampung teu kadangu kirang jelas kapalih dia ka bapak-bapak anu kasep ieu
lemur gede. Oh lemur gede beda cenah beda saalit pami di Jakarta mah ponok gede. Iya mah lemur gede. Duh pasti ieu mah gede milik nage. Kukituna hayu atuh meh gede milik meh panjang umur berkah hirup urang. Urang sholawatan sasarengan siap. Siap. Kan tenan neme langkung semangat entos eta teh kupun guru sim abdi kaleresan. Sing tarang ece kana sholawat teh. Ulah ieu mah atuh hayu we kana dangdutan. Kana naon deui komo barudak ayeuna mah keur scroll TikTok anu FYP nih. Lagu-lagu anu keur garalaut teh laguna teh anu Inggris, anu kieu cenah da ece mah moal apal. Ieu mah saalit we dicontohkeun. Cek. Saur tina TikTok kieu cenah ce. Ngan bahasa Inggrisnya ka hade regepkeun. Amai kill my yes, not a beast I die. His new girlfriend snake, how I get here. Amai kill my egg, I still haven't told. Rather me in jail that alone. Tuh aja mah ngahulang da teu apal. Teka harti cek eta teh mun hoyong terang mah bahasa Cineam Kidul. Ece kana sholawatan mah Allah meureun terang lagi nu tadi saur guru sim abdi anu naon Allahumma sholli eta sholawat sipa. Ari kana lagu ieu mah pasti apal ece mah. Panonna alus irung alus. Ah cenah pura-pura moal ngajawab sih disalahkeun. Adi tempoti harap digigir meni ngan hanjakal pisan eta kalakuan ciga tuh beki tarik gonta ganti jalu eta teh sirikna unggal naon deui cenah kadituna teh naon lirikna cek biwir berem-berem jawer hayam panon coklat kopi susu can oh ayah susuna tadi namah bade rada disiniran saalit tapi kumargi di mana-mana anu namina susu mah ayah ieu ayah tah koe tah peka hayu ayeuna mah urang lajeng sholawat Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Heuh sallu alaihi ngan saurang nu ngajawabna oge. Ari tadi kopi susu eta hampir sa RT nu ngajawab. Ari Allahumma sholli ala sayidina Muhammad Allah hiji-hiji acan ece. Sok atuh paparihun sakalian ayeuna mah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Sallu cinta ka Rasul cinta alhamdulillah ulah henteu dasar bocil FF ka mana lato-latona ditinggalkeun heulakeun sae aya nama urang fokus ngaos heula sok atuh urang sholawatan naon ce anu familiar anu terang sadayana pasti imah terang Raqqata aynaya syauqan wali taibata darfata isqan fa'ataitu ila habibi fahda ya qalbu wa rifqan salli ala Muhammad assalamu alaika ya Mangga sareng sadayana. Assalamu alaika ya habibi ya nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi ya nabi Allah ya Rasulullah qalbun bil haqq
تعلق وبغار خراء تعلق يبقي يسأل خليقه فأتاه الوحي فأشرق اقرأ اقرأ يا محمد semuanya assalamu alaika ya Rasulullah assalamu alaika ya habibi ya Nabi Allah assalamu alaika ya Rasulullah assalamu alaika ya habibi ya Nabi Allah ya Rasulullah Allahumma salli wa sallim wa barik halaladir sadayana ieu kampung lembur gede halaladir aya anu neme ka dieu langsung mulang deui aya mana jalmina tos uih murungkut langsung di kamar paribasa cenah ada pengajian mah cenah kitu-kitu keneh eueuh ece satu langkah kita menuju ke acara pengajian insya Allah pahala entos ku Allah dicatat insya Allah itu teh ngajantenkeun suatu kebaikan yang sangat luar biasa komo pangintennya sangat luar biasa antusias nama nini eta ti bumi na aduh meuni kieu we papahna teh urang anu masih keneh jagjag masih keneh kiat masih keneh sehat sok tina ieu kesempatan urang tiasa hadir sadayana alhamdulillah kalayan kaayaan sehat wal afiat alhamdulillah masih semangat masih tak acan tarunuh tak acan hai ibu yang memakai kerudung hitam wah ternyata ibu mengabaikan saya ibu hai ibu alah eta ibu kadieu ninggal ka abi semangat ibu satu acana ieu warga kampung lembur gede urang dites heula hadirin kewalerna hadirat siap anu ngora kewalerna anu kolot siap tah anu kolot sing langkung semangat 1 2 3 hadirin kurang kompak keneh wae hadirin anu ngora aya nu kolot di dieu aya ece aya mudah-mudahan anu kolot sing dingorakeun deui amin ya Allah ya rabbal alamin alhamdulillah pangintennya ku berkahna kasumpingan pun guru sim abdi Bapak Kiai Haji Mukmin Ainul Mubarak mudah-mudahan anjeuna sing teras dipaparinan kesehatan sing teras dipaparinan kaberkahan ku maoskeun Al-Qur'an amin ya Allah ya rabbal alamin mangga akang wilujeng sing selamat di jalana dugi ka tujuan amin ya Allah ya rabbal alamin urang dilajengkeun wae ece alhamdulillah saur neme urang ayeuna tiasa kemper tiasa hadir kalayan kaayaan sehat wal afiat alhamdulillah ayeuna ece ka dieu niatna hoyong niat naon ka dieu ece niat ngaos ari bapak ka dieu niatna bade sanes parasmanan sanes alhamdulillah mung sate acana hapunten pisan pasti panginten berfikirna kamana cenah ieu teh ustadahna da sanes ieu leres kitu tadina teh bade saha ece ce haji alhamdulillah kaleresan eta oge sami pun guru sim abdi yang ilmunya sangat luar biasa aduh masya Allah anu gaduh ciri khas teh ce haji mah kaleresan ece bapa hapunten anjeuna pangersanya panginten tetiasa sumping ka ieu kampung kanggo dakwah
kaleresan saurna aya acara di ditu teu acan tiasa sumping ka dieu teterang panginten bilih naon kawengian teuing sumpingna atanapi kaleresan kawagel wios ece ku abi di badal wios henteu haneul henteu hariwang bisi kalah punung alah cenah ieu mah nu ngora datangna oge bapak-bapak mah bungahnya datangna nu ngora leres bungahna naon bapak sami-sami keneh istri mung bentena ari Haji Aah mah Masya Allah ilmuna sangat luar biasa urang doakeun ku urang sadayana Haji Aah sing dipaparinan kasehatan kaberkahan sing langkung deui naon namina teh seueur anu ngulemna tiasa masihan ilmu anu manfaat kanggo urang sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin oge hiji deui mudah-mudahan doakeun ece sim abdi sing janten penerus Haji Aah amin ya Allah ya rabbal ece kenal teh ka sim abdi astagfirullah meni sedih ieu ce lah urang kenalan heula atuh yos ece asli teu kenal ka sim abdi henteu cenah eueuh ieu mah aduh meni nyir hate kieu urang kenalan heula atuhnya dan sebab ada kata-kata cenah tak kenal maka tatanya urang perkenalkeun heula sok ece request bade ku bahasa Inggris ku bahasa Arab atanapi ku bahasa Sunda wae ku bahasa Sunda ku bahasa Arab Inggris sakali deui bahasa Arab cenah cek budak mah eueuh sia ujang urang dicampur we atuhnya nu kahiji bahasa Arab heula Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ismi Rida Maulida Nur anak min Bantar Gedang Tasikmalaya Jawa Al-Gharbiyah Indonesia Al-an ana ata'allamu fi ma'had Hidayatul Ulum di mana cenah Bu abi mondok teh Hidayatul Ulum nah tos terang pastinya Hidayatul Ulum di Awipari next ayeuna bahasa Inggris dalam panjang-panjang ting mah bisi kala ngaharuleung ece bisi kala keteh tungtungna amin amin nah naon oge danya kena bahasa Arab di aminan we eta si akang kena dotan oi kitu ece mah meni sok kudu ku abi wae nah naon teh sakali deui dotan tah kitu atuh meh ece ieu mah nya kesana teh jiga di Facebooker jiga kieu meureun cek bahasa nama Facebooker lovers tah gitu pedah diri makan di lemur gede gitu urang ramean we saalit mah sakali deui dotan tah gitu sing kararompak atuh ulah wakan nunutan ceuk lajengkeun nya ayeuna bahasa Inggris bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Introducing myself my name is Rida Maulida Nur I'm from Bantar Gedang Tasikmalaya Indonesia kowa sih kan dua bahasa Inggris ya and I like English language so I love you in kampung apa namanya teh Lambur Gede tuh udah masih campuran keneh nyakeun we wajar ece ulah disengseureikeun nya kampung naon cenah bahasa Inggris bisi salah bisi kalah lepat keun batu eta mah saalit pengalaman atanapi pamiku bade bahasa Sunda abi bilih kasar bilih lemes teuing biasa we nya perkenalkeun nami sim abdi Rida Maulida Nur saha cenah ayeuna ece sim abdi teh masih kene sakola eueuh mun ruas kitu bapak abdi teh sakola keneh ayeuna abi cali kelas 12 abdi kalahiran tanggal 5 bulan 5 2005 sangat cantik seperti orangnya nya tuh ojo barudak ayeuna mah lain kalah bersyukur lolobana teh insecure leres gitu kita harus mengakui bahwa diri kita itu cantik diri kita itu pantas untuk disebut sebagai perempuan yang cantik alhamdulillah oge saur tadi presenter saur tadi host cenanya abdi teh ece alhamdulillah kantos pengalaman ngiringan lomba pidato aksi junior tina Indosiar tahun 2014
Oce jika ngirim SMS na ka abinya henteu oce paingan we terkenal padahal mah murah 2.500 hayeuh we aturan ditinggali teh eta ikatan cinta Aldebaran jeung si Andi nu can parat-parat teh eta konflikna teh kalah urang we nu panasna teh laras kitu cek tah engke subuh mah nya kahade bulan Ramadan ulah kalah ningali naon anu berjirit-jirit teh tangke mah tingali Indosiar bakal aya aksi sahur Indonesia pidoana ti dieu ti sadayana alhamdulillah kaleresan SIM abdi teh ngiringan audisi aksi kamarikan eta tadi permudahnya tina lomba NU tina lomba Nahdlatul Ulama tina anu 25 peserta SIM abdi kalebetkeun janten peserta aksi Indosiar doakeun nya ceu mudah-mudahan abdi sing lolos ke pami abdi lolos ka Jakarta insyaallah ieu kampung ku abdi bade disebat insyaallah di ditu teh ojo di Jakarta nya SIM abdi teh wah penak sareng seueur artis di Indosiar teh abdi penak sareng Rina Nose anu sangat multi talent teh aning terang Rina Nose sareng Abi Ramji sareng Ustad Rija sareng Abi Akri sareng Mamah Dedeh pokona mah rame eueuh pengalaman teh telami tidinya tahun 2015 SIM abdi oge kantos ngiringan lomba pildacil Facebooker tinaan TP tidinya mah artisna teh masih keneh aya almarhumah Jupe anu dimana Bapak SIM abdi eta hayeuh we ngadeukeutan Jupe hayang dipoto jeung Jupe cenah paribasa duka kabita naonna mudah-mudahan kurang didoakeunnya sing ditampi iman Islamna amin ya Allah ya Rabbal alamin tah eta panginten saalit perkenalan ti SIM abdi mah Pak abdi teh masih ngorak keneh anom keneh sakola keneh di Aliahman 1 Kota Tasik Malaya di dieu aya anu alumni Awipari aya seueur alhamdulillah aduh ece capek teu ece tunuh kumargi ece henteu capek henteu tunuh abi aya pantun heula wias ikan paus kecemplung ke sumur saya haus mau minum keun beuh teu nyambung ge ceu rada mikir saalit alhamdulillah di sini saalit susuna aya hiji wae ti tadi teh hayang 2 fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban maka nikmat manakah yang kamu dustakan meni seger ieu susu teh ece komo panganten baru ke ulah wakanya ini sangat nikmat sekali alhamdulillah hal inilah dari hal kecil perlu kita syukuri atas nikmat yang telah Allah berikan kepada kita alhamdulillah tuh meuni masya Allah di dieu para sepuh urang sadayana ngadongkapan ieu acara jararagjag sararehat acan nunutan acan kudu bersyukur urang teh sebab pami urang bersyukur ke Allah subhanahu wa ta'ala pasti ku Allah bakal ditambihan nikmat sareng rizki urang tapi pami urang ingkar kana nikmat Allah maka Allah bakal nurunkan azab yang sangat luar biasa na'udzubillahi min urang canak we contoh pangintennya anyaran keneh kamari di suatu kampung di suatu desa di mana seueur kejadian anu mungkin urang teu hoyongnya ceu contona lini longsor di mana-mana eta teh kusabab naon tiasa wae eta teh kusabab warga-wargina teh henteu bersyukur ka Allah Subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan ya kampung namina lembur gede sing tiasa janten jalmi anu bersyukur ka Allah Subhanahu wa ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim
la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Sadaqallahul azim. Tuh saurtina Al-Quran ge jelas bahwasana pami urang mensyukuri akan nikmat yang telah Allah berikan kepada kita, niscaya Allah bakal nambahkeun kana eta rizki. Tapi lamun urang mungkar, lamun urang teu nampi kana nikmati Allah Subhanahu wa taala, pasti Allah bakal nurunkan azab yang sangat luar biasa. Insyaallah warga kampung di dia urang sadayana mah janten warga-wargi anu tiasa bersyukur karena nikmat anu ku Allah dipasihan. Insyaallah ulah kalah ngaruluh ece dieu mah kena beas geus sabaraha siki oge meuni kukulutuk ka salaki. Bapak cina atuh ieu beas geus bea kumaha budak tuang. Atuh nyi sok urang ngadoa ayeuna mah. Akang ikhtiar sok ece ngadoa, insya Allah perpaduan antara ikhtiar dan berdoa Allah pasti akan menurunkan rizki yang sangat luar biasa. Ulah ieu mah anu dilobakeun teh hayeun we ngeluh leres kitu ceuk. Komo kamari nuju usum corona pangintennya ekonomi teh sangat sulit, sangat menurun tah. Tina hal nu kitu teh urang teh ulah kalah mengeluh, tapi perbanyak berdoa, perbanyak bersyukur, perbanyak ikhtiar agar apa? Agar kita tetap diberikan rizki oleh Allah Subhanahu wa taala. Ari saur il almah kieu cenah ceuk terang il a terang. Terang il a terang. Eta si kembar teh anu ti Garut anu kasep. Hiji-hijina calon abi, hiji-hijina salah sahijina ceuk. Amin kitu ceuk. Nyatah ke pami anu hijina calon abi ke teh sakoleb ke diulem ka dieu insya. Kama qala ilal ketika ekonomi sedang failit, mencari uang sulit, terlalu bokek gak punya duit, badan sering murat marit, badan sering sakit, terasa ingin mencerit. Awas meski itu rumit, jangan minta sama dedemit, apalagi bunuh diri pakai culit. Nauzubillahi min. Alah naon cenah neng eta maksadna jadi kieu ece. Pami ekonomi ece nuju sulit, nuju pokokna mah kritis sagala rupa. Ulah kalah rungsing, ulah kalah capek. Aturan neng cenah kumaha ece teh da jalmi biasa muhun panginten tina normal namah kitu. Urang sebagai manusia pasti aya lemahna, aya capekna, aya rungsingna. Tah dina ekonomi sulit eta teh sok luangkan waktu kita untuk memberikan harta ataupun tahta yang kita miliki, sebab harta dan tahta yang kita miliki semuanya bukanlah milik kita, tapi ada hak-hak untuk orang. Pami di dia pangitenya bertetangga-tetangga, ulah kalah iri dengki jeung tetangga teh. Di dia aya nu iri dengki aya ece aya. Aduh cenah anu cek gaduh panyawat hate teh alah sia kasinir. Aya di dia anu gaduh panyawat hate aya. Sok ayeuna mah nya tina saentosna pangaosan ieu tepihan. Tinggalkeun rasa iri dengki, rasa panyawat hate ka tetangga urang teh. Kumaha cenah carana nya? Ku cara tadi teh ece. Kata tangi urang pangintennya sapertos contona ibu palih dieu saha namina ibu? Aduh meuni surak seri kitu meuni manis ibu serina. Ibu saha namina? Ibu Lia. Saha namina? Oh Ibu Mila. Masya Allah Ibu Mila cenah jiga nami artis. Jamilah istrina Ahmadani. Tah sapertos contoh Ibu Mila nuju ngagoreng bala-bala ibu teh. Alah cenah ieu meuni seungit saur tatangga teh tah ulah ngan ngabibita kana seungitna hungkul. Sok ku Ibu Mila teh pasihan atuh sabaraha siki mah insyaallah eta teh akan menjadikan sebuah tetangga yang rukun, tetangga yang baik, menjadi perjalanan yang sangat luar biasa. Allah sangat suka terhadap hamba-hambanya yang berbagi kebaikan, berbagi rizki. Insya Allah sanes harta orang hungkul anu ditambihan ku Allah,
tapi hati orang ditentramkan, jiwa orang ditentramkan, kulawargi orang disakinah mawadahkan ku Allah subhanahu wa ta'ala insya Allah. Ece entos kesel tak acan pedah we namanya materi gitu ece asli henteu tunuh henteu tuh budak leutik ya Allah meni araranteng kieu ujang encan waka hayang main lato-lato acan can hayang mabar acan engke mabar mahnya mau di bumi lamun tos muka HP ayeuna mah dangukeun heula abi di dieu dangukeun heula teteh kenal teu ka abi kenal teu pokona mah engke kadenya follow IG na Rida MLDNRR sugan we bisa DM-an jeung abinya tah kitu ujang ulangan main lato-lato hungkul kudu semangat ujang ka dieu teh kudu semangat ujang tina acara-acara pangaosan teh insyaallah ujang sareng neng di dieu janten murang kali anu saleh sareng salehah amin ya Allah ya rabbal alamin urang di tes heula tuh tukang dagang ge semangat keneh nya Kang hadirin alah geus lalmah kieu koman ini hadirin tuh tinggal aja anu pengker oge nu pararawek tingali teu kacaangan semangat anu calikna jiga tina kareta pa entep aja sing diberkahkeun nya ce anu ngora alhamdulillah lanjut siap alhamdulillah siap sampai subuh siap moal cenah isuk sakola hayu urang lajengkeun deui alhamdulillah pembahasan utama tadi urang ngebahas tentang naon ce tentang syukur perluna urang bersyukur ka Allah subhanahu wa ta'ala. Oge salajengna sata acan lebet kana inti hayu urang doakeun heula ka keluarga besar Bapak Maman Sudarman sareng Ibu Yoyom oge sareng keluarga besar Bapak Sukarta sareng Ibu Aisyah Masya Allah namina ge sangat luar biasa mudah-mudahan ieu kulawargi duanana keluarga pengantin baru sing dipasihan kesehatan sing dipasihan panjang yuswa kaberkahan kamaslahatan dunia sareng akhiratna. Oge orang doakan ka panganten baru orang di dieu kersakna Teh Nurul Azmi sareng A Abdul Rahman Haidi mudah-mudahan ieu panganten baru orang sadayana sing tiasa ngewangun rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah. Ece atur dari lawan ece ulah kah mun sok lempeng kitu ece kah gitu atuh akang kulan atuh diajar pupuhnya panginten sok enak urang rada ngalaeu ece akang alham si ece tuh mending ngagaik seuri si bapak nu tara ngalagu di imah cenah ayeuna jadi jugjug ngapupuh diajarkeun ku Neng Rida alhamdulillah ieu mah rada naon namina teh rada nyapa we saalit ece hoyong didoakeun ku abdi hoyong akang hoyong hayu atuh urang doakeun mudah-mudahan panganten bari ulah yang disarukeun baru panganten bari anu tos heubeul maleres tah mudah-mudahan panganten bari di dieu urang sadayana anu tos narikah khususna sing tiasa ngawangun rumah tanggi anu sakinah mawadah warahmah harmonis sejahtera selamanya amin ya Allah ya robbal ece bunda atuh ulakah atuh bunda mah yah gitu bahasa Indonesia ojo tina film-film nih sok bunda mami papi ulah ieu mah pirakut teu nyamung atuh bunda kah sakali deui oci kah bunda ayah oi cenah Allah si akang ngajawabna euy wah ieu mah jigana entos kekasan ciri-ciri akangnya bapak-bapak di dieu mah jigana disauran teh bapak oi cenah tapi masya Allahnya ce perjuangan caroge urang
perjuangan ayah-ayah kita sangat luar biasa banting tulangna. Mudah-mudahan tadi anu ngawaler sing disukseskeun usahana. Usaha naon Kang? Usaha hardolin dahar modal. Ento Kang eta mah heureui. Mualah akang mah pasti engke ngagaduhan usaha anu sukses. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Namanya teh cenah naon ce? Abi teh bade ngabahas naon teu acannya. Namanya ngadoakeun. Nya ta mudah-mudahan di dieu sadayana sing tiasa janten kulawargi anu sakinah mawaddah warahmah. Khususna kanu tos nararikah nya kahade di dieu aya nu jomblo teu? Aya nu jomblo teu? Abi di dieu asa teu ninggalan pamuda-pamudi ce. Kamarana ieu teh? Oh iya pamudana sound system alah kahade abi bisi resep. Da soalna abi oge jomblo. Bisi cocok sareng abi Ari asahana mina? Asep. Tah mudah-mudahan Asep sing ngingkeun jodoh di dieu nya. Aya di dieu anu jomblo aya. Aya di dieu anu korban ghosting aya. Korban dinyeri ku lalakina aya. Alah ieu mah ibu-ibu ke ieu mah ibu-ibu sadayana anu ngawalerna. Curiga acan dibere nafkahnya ce. Leres kitu. Keun we sabar cenah. Ece mah jigana terinspirasi tina film Suara Hati Istri anu cenah laguna teh kumaha? Ku menangis none membayangkan betapa rarepeh si Ece mah yang dipepene jigana. Tah mudah-mudahannya anu jara romblo anu kamari ditinggalkan ku kabogohna sok ulah kalah putus asa ngadoa ti ayeuna mudah-mudahan kitu ya Allah sim abdi teh sing engal-engal diturunkeun jodoh anu soleh-solehah anu nyaah anu setia serta anu tanggung jawab amin ya Allah ya Rabbal. Sebab zaman ayeuna mah Ece tingali gerak TikTok ce ulah Facebook wae nu ditingali teh eta mah Ece zaman ayeuna teh hayu we ayeuna teh Facebooknya leres kitu. Eta sakali kaonangan dipotona aya 40 cekrek langsung dipoto cekrek update dengan caption alhamdulillah hari ini saya mendatangi pernikahan teman-teman bari emot lope sakebon. Tah engke mah Ece sok cobian download TikTok tapi kahade ulah disalahgunakeun didinya urang tiasa ngambil banyak pelajaran pami urang leres ngagunakeunna. Ayeuna seueur anu viral tina TikTok yang dimana banyak sekali rumah tangganya yang hancur. Padahal di situ diceritakan saya sudah berpacaran lebih dari 10 tahun. Tapi pernikahan saya hanya bertahan 1 bulan. Allah menimirisnya ce. Mengapa hal itu bisa terjadi? Dikarenakan bisa jadi imannya kurang kuat. Keur bobogohan mah masih kena bisa dihampura. Kabogoh tengah chat naon tengah balas chatan masih kena tiasa dihampura. Geus nikah mah bakal katingali sagalana oge leres kitu ce. Geus nikah mah beda keur bobogohan akang. Eta panganten baru eta hudang peuting jam 2 istrina teh. Noel kanu janten carogena kulan neng cenah kitu. Kumaha kulan bunda kulan momi nya. Atuh cenah hoyong dijajab ka mana? Hoyong ka zaman. Eta kacai ka zaman kemari ka zaman. Kuat dieleuh-eleuhnya keur panganten baru mah. Terus teh beda deui ari keur panganten bari. Eta caroge urang dipomed, disisiran, diminyak seungit, di luhur ka handap. Disangka erek nyanu. Leres kitu leres. Tuh, berarti sangat penting aja rasa husnudon kanu janten caroge atanapi istri. Boh sabalikna akang ningal istri pangintennya nganggo abaya anu sae nganggo tudung plisket di perintil can nepikeun ka cangkeul mah di lipstik di naon deui di eyeliner sasangkaan teh erek ka mana eta cenah istri abdi. Padahal mah masya Allah eta teh bade mangkat ka acara pangaosan dina ieu acara anu di mana ayeuna ditampilkeun ku Neng Rida. Tah perlu kita menanamkan rasa husnudon terhadap pasangan kita. Ulah ieu mah hayeuh we prasangka buruk kanu jadi salaki teh. Prasangka buruk we kanu janten istri teh. Sebab kalau kita memiliki prasangka yang tidak baik, prasangka yang buruk, hal itu
akan menimbulkan kekacauan dalam rumah tangga kita. Ulah ieu mah nya kena panganten urang geus baru geus lami geus mangpuluh-puluh tahun. Salaki urang neme wih Jumatan eta istri karek hudang sare, karek balik ti dapur geus ngarenos naon bawang cikur pas dibuka teh assalamualaikum innalillahi ai sugan teh kuntilanak cenah. Eta buuk ngarerewig baju daster geus nyengsol nya bau bawang sagala atuh cik ece sok dandanlah untuk suami kita, wangi-wangianlah untuk suami kita. Insya Allah jikalau kita memiliki rasa niatan untuk membahagiakan pasangan kita, insya Allah Allah akan memberikan pahala yang sangat luar biasa. Siap di dia ece dandan kanggo caroge siap siap. Ulah ieu mah tuh dandan tengan jang video TikTok hungkul, jang upload karena Facebook hungkul, sok kali-kali mah dandanlah untuk suami kita. Insya Allah eta bakal janten pahala kanggo urang sadayana. Abdi bade naros ka ece sadayana. Ece terang nikah henteu? Terang nikah? Nikah teh naon atuh cenah? Nikah teh alah nikmat cenah kitu leres. Nikah teh sanes ngan nikmat dunia. Tapi nikah itu terbagi 3 makna. Yang pertama niat. Niatnya pernikahan pengantin baru harus niat karena Allah Subhanahu wa taala. An-nikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni. Nikah itu sunnah Rasul. Barang siapa yang tidak melakukannya maka itu tidak termasuk umat kami. Yang kedua, kaifiat. Tata cara pernikahan harus ada penghulu, wali, saksi, dan mas kawin. Yang ketiga, hikmah. Hikmahnya dalam pernikahan pengantin baru ini bukan hanya kita ingin melampiaskan akan nafsu kita, bukan hanya kita ingin mendapatkan suatu kenikmatan yang hanya sementara, melainkan nikah itu merupakan suatu ibadah yang dimana kita diikatkan akan suatu kehalalan yang diterapkan oleh pernikahan. Urang teh ulangan hayang nikmatna hungkul, petik hikmahna tina ieu pernikahan teh. Ulah ieu mah kena panganten baru alah eta kana salat teh meuni ditata langke. Neng atuh cenah geura salat ke heula cenah mah ieu mukaan heula kado. Mukaan heula naon eta nu dipapaikeun teh ceuk? Nu dipapaikeun ning paribasa. Lah mukaan nu karar itu sagala ari kana salat tarangke. Padahal eta teh karak panganten baru. Ieu mah kumaha atuh kana salat teh? Waktu salat subuh kadon tunuh. Waktu salat lohor kadon molor. Ujang mereka mana jang? Jang, hei. Jang. Ke heula lato-lato momolongit ieu atuh. Si Ujang jeung geus katoel eta teh. Tadi teh name waktu salat naon cenah? Lohor alhamdulillah parokus. Teu capek teuing kasim abdina. Waktu salat lohor kadon molor. Waktu salat asar eta ece kadon ngincik ka pasar. Waktu salat maghrib eta akang kalah nonton Persib. Waktu salat isya kadon ngagaya. Nu kitu baladna kuya. Naudzubillahi min aya di dieu nu kitu aya. Anu salatna talangke aya. Ieu mah kena panganten anyar alah eta ngaugahkeun caroge kanggo salat subuh. Meuni hararese alim cenah bisi dosa. Bisi nuju nikmat-nikmatna caroge abi bobo piraku ku abi diugahkeun karunya teuing. Tah eta teh bakal jadi dosa kanu janten istrina. Bukan akan menjadi pahala, melainkan Allah akan melaknat istri yang tidak bertanggung jawab akan suaminya. Ece pamicaroge ece nya heg tidur adan subuh. As-salatu khairum minan naum.
caroge ece teh acan gugah cik kira-kira ku ece bakal dikumaha ce ditajong cenah saur si ece ieu saur ece yang memakai kerudung pink anu sami sareng cat warna bumi panganten baru alah meuni hararang kitu ece tudungna curiga ti Mekahnya meserna mudah-mudahan ece sing engal-engal ka Mekah amin ya Allah ya Robbal alamin tah cenah saur si ece anu tudung pink mah bakal ditajong akang teh pami henteu gugah subuh teh eueuh aya nu bakal dibanyur cenah aya nu bakal dibetot naonna eta teh sarungna kahade ulah kalasok overthinking ku cara anu lembut heula we ceung ngaugahkeun caroge mah teu hese ieu usapan heula sirahna usapan heula we salimutna kurubunan meh tamahaneut bari diusapan teh bari diharewosan la ilaha illallah langsung morejat teh eta caroge ece astagfirullah ieu di mana pasti bakal kitu insyaallah ece eta teh bakal janten pahala ka ece anu ngaugahkeun caroge urang ulah si ujang seuri ko eta tah kemahnya di dieu urang kalih urang sadayana khususna pamuda khususna di dieu ujang teh bakal jadi imam geus boga kabogoh can boga can alah acan cenah dieu aya nu kabogohna teh tadi aku caliwara ujang can gaduh kabogoh aslina sia engke isuk-isuk mah ditanya geus mani can cek kabogoh teh PT encan cenah hayeuh we eta main lato-latonya tah ujang teh nya engke teh bakal jadi calon imam bakal jadi seorang kepala rumah tangga bakal menjadi seorang pemimpin bukan hanya pemimpin rumah tangga melainkan pemimpin untuk nusa bangsa dan agama perlu tanggung jawab para ibu komo pameget mahnya komo bapak di desa sadayana sebab kewajiban seorang suami kepada istri bertanggung jawab pencari nafkah penyandang biaya kunaon eta ece ati guling cenah di urang Sunda mah rupa-rupa bahasa teh aya ti guling ti soledad ti sereule ti kusruk di naon deui ti kunclung neng nyeri teh neng tuh semangat kene eta budak leutiknya Masya Allah sing pinter sing solehah lanjut kewajiban seorang istri kepada suami harus menghormati setia dan menjaga kepribadiannya saling cinta mencintai saling sayang menyayangi siang terbayang-bayang eta malam termimpi-mimpi kamakola epitamala dimanapun ada bayanganmu kemanapun ada bayanganmu di setiap waktu ada bayangan kekasihku ece terang lagu eta terang aya nu henteu aya nu terang eta teh lagu Epi Tamala cenah saur lirikna tadi kemanapun ada bayanganmu eta Eka Cai hayeuh we Cai teh aya bayang-bayangan si Aa erek emam aya bayang-bayangan si Eneng ari keur bobogohan mah mending endahnya jangnya di sakola ketemuan bener teh alah di jajanan ku kabogoh teh ece budak urang teh di sakola bebelaan eta hayang pangijeng kabogoh istirahat ngabohong ka guru ibu cenah izin saya mau ke toilet padahal mah mojok jeung kabogohna eta teh leres kitu jang si ujang merek modal naon masihan cilung oge meuni bangga kenjang teu naon jadilah ti aya namanya pemuda laki-laki yang setia ulah hayang nganyeri awewe ujangnya ka hade omat komo urang nganyeri kanu janten ibu urang nyalira mah sebab hatinya yang mudah tersinggung fisiknya yang mudah lemah kita perlu menghormati akan kedua orang tua tentunya seorang ibu ulah ieu mah nya ece kena-kena urang geus 50 tahun pernikahan masa kanggo caroge ge meuni hoream sebab ada beberapa perkara agar pernikahan kita itu kuat dan kokoh yang pertama kedah sae hate nu kadua kedah sae lame nu katilu kedah sae naon
sok nu kahiji kedah sae hate kedah sae lame kedah sae bebas eta mah kumaha ece. Nu kahiji kedah sae hate anu di mana ece pami ece tehnya sareng tatangi ka hade ulah aya rasa iri dengki ulah aya rasa panasan tatangga sabelah meuli Nmax meuli Aerox urang anu paranas tirisna urang anu kukulutuk kanu jadi salakina lah cenah bapa tingali Jamilanya Jamila geus meuli Aerox 3 siki tadi dianterkeun kana kolbak aduh cenah ieu mah kot paranas tiris tuh panasan mah moal aya tenangna tah eta teh urang teh perlu kedah sae hate tina rumah tangga teh bukan hanya kepada tetangga melainkan kepada suami kita kedah sae hati kedah husnudon kedah berbuat kebaikan kanu janten caroge teh ieu mah kena-kena salaki urang tukang macul disebutan cul-cul kena-kena tukang ngarit di non disebutan rit-rit alah ece bade ka mana ce bade uih cenah mepene budakna keun sok atuh teu nanaon ulah kena-kena ieu masalaki urang teh tukang naon deui tukang nyair di balong disebutan namina tingkatkanlah rasa keharmonisan kita di dalam hubungan di dalam pernikahan panggillah nama pasangan kita dengan panggilan yang baik ayang kitu akang ajaran atuh geus kolot ge bae engke mun akang uih ka bumi assalamualaikum ayang kitu saur oce teh naon halik cenah geus bau udud bau kopi ge pot ayang-ayang sagala cenah teu pararantos teuing tah ulah nepikeun ka kitu aja oge kasih bapa naon ke papi atanapi ayah sok teu naon sebab keharmonisan rumah tangga bisa terjalin dengan hal apa saja contohna tina hal eta terus anu kadua kedah sae lame kedah sae lisan urang sing tiasa berbuat kebaikan bukan hanya dari segi fisik saja melainkan dari lisan kita sing tiasa nyarios anu sae ulah ieu mah nyarios teh hayeun we pinyelekiteun batur nu aya batur teh moal resepeun atuh ceuk ka urang teh urang mah moal apal tatangga urang nyeri hate ku urang mah moal apal salaki urang benu kanu jadi urang nu jadi istrina kupadah urang nyarios anu teu sae kupadah urang nyarios anu kaceplosan kupadah urang nyarios ku teu mikir heula sebab perlu sareng penting urang sing tiasa ngajagi kana lame urang ngajagi kana cariosan urang insya Allah terus anu katilu saur sim abdi mah nya kedah sae gawe ce ulah ieu mah kena-kena saur tadi urang geus horea masak kanu janten caroge tina masak sayurna oge alah meuni geus teu karasa asin-asina acan nepikeun ka caroge urang teh lumpat eta ka warung Ceeti aya Ceeti aya Ceeti hidup Ceeti pokona mah I love you tatuing-tuing ka Ceeti keun ceus sugan we jadi artis dicontohkeun kieu mah nya ulah dugikeun ka caroge urang teh lumpat ka warung Ceeti atau nepi ka warung Cekokom aya tuh di mah kumplit aya Cekokom Ceeti cenah deui Cenok aya segala rupa aya Cebilkis teu eueuh cenah da eta mah bahasa ayeuna Cahaji seueur lah pokona namanya tah ulah dugikeun ka kitu sok urang teh pamitina masak sing telaten masak naon bala-bala sing aya wortelna ulah imah diganti ku naon ku sagala rupa dugikeun ka caroge urang teh benu dugikeun ka caroge urang teh teu betah tuang di bumi tah kedah sae gawe insyaallah tina tilu perkara ieu kahiji sae hate sae lame sae gawe eta bakal ngajantenkeun rumah tangga urang janten rumah tangga anu sakinah mawaddah warah. Duhai senangnya penganten baru torolong ka kolong penganten baru nu aya ge torolong kana luhur kasur ieu torolong ka kolong saha di dieu kitu aya kena-kena keur capenya ceuk salaki ngajakan atuh mah hayu kela geus capek keheula ata ceuk eta teh bentuk pami urang nolak teh meureun Allah teh mungkar ka urang
urang teh sing tiasa nurut kanu janten caroge urang pami di mana caroge urang ngajak kana pasunatan kumaha panginten ayeuna siap siap insyaallah gaskeun langsung tidinya harita keneh ceuk langsung lakonan insyaallah ta ece bakal menang pahala ti Allah Subhanahu wa ta'ala ngan kahade bapak ulah maksa teuing ulah ngan kudu we nanaon teh da sebab pahala tina pernikahan mah lain ngan dilakukan tina pasunatan kitu hungkul ceuk saur tadi anu tilu perkara oge insyaallah eta pasti bakal nimpulkeun kana pahala tina rumah tangga yang sangat luar biasa. Hadirin, hai ibu yang di sebelah saya anu katutupan ku sound system eta bapak anu nganggo acuk bodas bapak katingal teu abdi karunya si bapak ti tadi kehalangan ku ieu sound sok atuh ayeuna mah abdi kapalih dieu karunya nya bapaknya hoyong ningal sim abdi tuh meni semangat ieu bapak nganggo koko bodas berkopiah hitam mudah-mudahan bapak segalanya dilancarkan amin ya Allah ya Rabbal iya oh dudanya oleh oco punten oco abi mata terang ya saur si oco cenah duda ulu bapak bapak keun we teu nanaonnya mudah-mudahan punten ieu tos wafat istrina oh tos pupus mudah-mudahan sing ditampi iman Islamna amin ya Allah ya Rabbal alamin oge bapaknya sing disehatkeun kula wargina bapak sing dikiatkeun tina sagala rupina bapak nging insecure kena-kena batur mah aya keneh istrina teu nanaon bapak mah masih tiasa keneh gawenya masih tiasa keneh dongkap kana acara pangaosan ieu mudah-mudahan bapak sing didongkapkeun deui jodohna amin ya Allah ya Rabbal alamin di dieu aya jana aya beri hoyong mangga ku abdi didoakeun sing sakinah mawadah warohmah bapak pokona mah ti abdi I love you nya ngan ulah diwaler ke bisi disebutna jadian ayeuna tanggal sabaraha ayeuna tanggal 15 Januari save date cenah kita ngerida sareng Kang saha alah henteu ieu mah banyol heureuy kitu mudah-mudahan bapak sing disehatkeun nya kahade ece wargi urang ieu teh sadayana sok urang bantosan pami aya nanaon teh nya leres ulah kena-kena aya kelemahan aya kekurangan urang kalah keheul urang kalah benuh tapi nu aya hayu urang rangkul sasarengan siap insya Allah aduh mama ada cewek kerudung abu bikin saya terpana alah langsung cengkat si Neng tuh geus nunutan kieu aja urang kalih tapi masih semangat ningali sim abdi Neng hey hadiah atuh ningalina meni geulis kitu meni herang pokok namanya Neng nami mamah saha mamah Eis ieu teh putrina mamah Eis meni solehahnya mamah Eis ngadidikna sangat luar biasa tepuk tangan heula atuh ceuk ulah ketang di pangaosan mah teu ketang teu nanaon urang lajengkeun deui alhamdulillah ece bosen teu asli pok lemeh aya pok lemeh di dieu urang anggap we ieu teh tina panggung aksinya ada pok lemeh di depan saya dengan ibu yang berkerudung hitam dengan corak bunga-bunga berwarna ungu berwarna bungur atunya cekolot mah pok lemeh bade naros ka sim abdi moalnya ece mah doakeun we sim abdinya sim abdi sing tiasa teras masihan ilmu anu panginten abdi ge teu acan tiasa padahal ieu teh mudah-mudahan anu ku abdi dipasihkeun sing manfaat kanggo urang sadayana amin ya Allah ya Rabbal alamin dina acara pernikahan ieu sanes ngan ieu teh emel-emel aja pernikahan teh sanes hal anu dianggap remeh tapi perlu kita akan meminta restu kedua orang tua kita sebab kewajiban seseorang setelah beriman kepada Allah dan Rasul-Nya yaitu berbakti kepada kedua orang tua. Orang tua adalah yang melahirkan kita ke dunia, menjaga, mendidik, membesarkan hingga dewasa. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Quran surah Luqman ayat 14 yang berbunyi
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin وفصاله في عامين صدق Allahul Azim. Dan kami perintahkan kepada manusia bahwa ibu yang telah mengandung 9 bulan dengan lemah bertambah-tambah dan menyapihnya hingga 2 tahun. Betapa besar jasanya orang tua kepada anaknya hingga Allah yang menjadikan mereka sebagian dari dirinya. Ridallahu fi ridal walidain wa suhtullahi fi suhtil walidain. Ridhonya Allah tergantung ridhonya orang tua dan murkanya Allah tergantung kepada murkanya orang tua. Di dieunya seueur murang kali hayu urang hormat kanu jantan ibu sareng bapak urang. Komo pami aya keneh manya sok ti ayeuna mula neng ujang urang sing tiasa hormat kanu janten ibu sareng bapa utamina urang hormati ibu urang sebab anjeunna anu tos ngalahirkeun urang dengan susah payah dengan fisik yang lemah sebab al jannatu tahta aqdamil ummahat, surga itu di bawah telapak kaki ibu. Jangan sampai kita seperti cerita si Malin Kundang yang tidak mengakui ibunya, akhirnya ia dikutuk menjadi patung. Na'udzubillah min. Sebab derajat seorang ibu 3 tingkat dibandingkan ayah. Peran seorang ibu sangat luar biasa. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, atau melahirkan lagi. Berapa bu anaknya bu? Anaknya berapa toh bu? Peraku abi kudu cosplay heula juga orang Jawa. Anaknya ada berapa ibu? Pok lemeh tahu anaknya berapa? Budak nate ayah 4 ayah. Tuh udah marah lawang we ngaos nate. Sakali deui kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan lagi. Saberapa budak nabo? Budak nate ayah di nyatilu ojo hiji tambah 2. Sabab anu hiji di mah kemar. Alhamdulillah, perlu kita bersyukur akan anak yang dititipkan dari Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita, sebab anak adalah rizki dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Nunggu jawab teh bapak-bapak deui. Abdi mah tos capek tos kesangan ece malah tinggal nangkring tinggal ngopi. Abdi aya nama calik wios. Wios calik wios. Moal bosen abi calik moal bosen. Akang tengah jarawab geus narunutan-nutan. Ece hoyong alim ngagaduhan murang kali anu soleh sareng soleha. Hoyong pisan kantenan. Nyatana awal mula dari proses kehamilan. Pami orang nuju hamil, perbanyaklah amal kebaikan, perbanyaklah hal-hal yang positif. Pami di dieunya urang nuju hamil sok seueurkeun maos Al-Qur'an, seueurkeun tadarusan, sholawatan, zikir ka Allah, emut ka Allah. Ieu mah ulah keur hamil teh bari ngisikan sangu di dapur. Ngalagu ku tak mau cintaku dikocok-kocok. Atuh eta ngocok orok na jero beuteung. Eta torojol deui carogena bari muka panto. Hello, hello, hello. Budakna keur galau di kamar bari ngalagu alah anu sedih teh ani. Ngalagu naon cenah anu sedih? Anu sedih lagu Lesti Kejora anu kumaha? Anu terang teh lagu Lesti Kejora.
Henteu alah Ece terang Lesti Kejora henteu. Contoh anu ieu cenah. Kamakola Lesti Kejora bade cosplay heula jiga Dede ah. Kejora temanilah malamku, sampaikan rinduku yang terlarang padamu Kejora, ku titipkan rindu untuk yang kini jauh di mata, tak terganti. Dipepenek kieu mah. Tah eta teh lagu Lesti Ece tuh. Ngulem Lesti ti Jakarta ka dieu mah sabaraha mah mending ngulem SIM abdi. Ngana wayahna we beureun saayana nya. Mudah-mudahan we nya abi rizkina sing sapertos Teteh Lesti. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ulah atuh ulah kitu ce. Tina dalam lingkup keluarga teh hayu we nu dipinuhan teh ku lagu dangdut, lagu pop lagu sagala. Sok seueurkeun tina lingkup keluarga urang teh maos Al-Qur'an, berzikir, Asmaul Husna. Dalam tidinya panginten urang teh pasti mikir atuh neng cenah jangar Ece teh keur hamil, capek, meureun caroge ibu capek tos didamel hoyong rada refreshingna leres kitu. Teu nanaon panginten ari niatan kitu mah. Talami murang kali urang teh borojol nya murang kali urang teh sok nu janten carogena langsung adankeun kana cepil murang kali urang. Allahu Akbar Allahu Akbar. Tah tina cepil anu palih dieu dugi ka palih dieu. Sok adanan langsung. Dalami tidinya budak teh meureunana pasti nincak umur 1 tahun 2 tahun. Keur lucu-lucuna keur gemoy-gemoyna eta dipangku kudu jadi bapakna teh di kieu-kieu. Budak caha ieu, meuli teu kenal eta ka budak sorangan. Sok atuh Ece nya bapak ka budak teh ulah kala di budak caha ieu, hayang mam ayeum bade naon Dede, bade yoti, tah ulah di kitu-kitu budak teh. Geus gedena teh bakal nurutan, mama hayang yoti, naon yoti, roti cek urang mah. Sok atuh ajarkeun urang kali urang teh dengan pelafalan yang jelas. Tah keur dieong-eong kitu teh sok atuh budak teh murotalan, kan adem kadanguna oge nya. Sebab budak mah kumaha urangna Ece, lamun urang nuju hamilna atanapi wah nuju ngadidikna teh seueur ngomongkeun batur, ngagosipkeun batur komo eta di warung Ceu Eti. Eta aya anu karek meuli aerok diomongkeun ku tatangga sabelah, ngariung ibu-ibu hungkul. Ibu-ibu berbaju daster, ibu-ibu sagala rupa pokona mah. Tingali cenah tatangga ieu geus meuli anu. Budakna teh moal jauh bakal kitu Ece. Loh Ceu Eti hayeuh keneh digosipkeun wae cenah. Budak urang teh bakal nurutan kolotna lamun ngomongkeun batur teh, bakal babari ngomongkeun batur teh. Nauzubillahi min dzalik. Sok reong-eong teh di Asmaul Husnaan, insyaallah kabudak nangge jadi adem. Sebab itu adalah salah satu proses akan mencetak anak kita menjadi anak yang soleh dan solehah. Telami tidinya para ibu, pami urang nganamian murang kalih teh ulah kena-kena ngaran bapana babas, ibuna kokom dihijikeun ngaran budakna jadi bas. Kena-kena budak urang teh lahirna teh subuh Ahad di ngaranan Suhadma. Kena-kena budak urang teh nya urang Sunda di ngaranan naon namina teh Olan cenah contona. Eta ditaros ku tatangga ujang ari mama sareng bapak ka mana? Oh mama bapak teh nuju ka pasar meser kasur kanggo naon jang? Nya kanggo bobo. Tah eta kahade nami tehnya kaburang kali urang teh harus menamakan dengan nama yang baik, dengan nama yang bagus, sebab nama adalah sebagian dari doa. Karunya Ece budak urang teh dipopoyok lamun goreng nami nama. Ulah ieu kena-kena lahirna teh poe naon, poe Senen di ngaranan entot ion. Kena-kena naon deui urang sok resep up to date ngali tina TikTok hayang rada ka ayeuna-ayeunaan di ngaranan Kristiano.
Kena naon hayang rada islami hei kemar budak teh dingaranan saiton-saitonah teu apal artina mah naon nya piraku we atuh ojo saiton-saitonah mah nya pasti terang hartosna sok namailah anak kita dengan nama yang bagus dengan nama yang baik contoh seperti Rida Maulida Nur. Masya Allah, insya Allah nami teh bakal ngajantenkeun doa kamurang kali urang teh. Ulah imanya ece kabudak teh kena saayana we cenah namina dingaranan segala rupa sok sahur tadi sahur abi namailah anak kita dengan nama yang baik sebabnya sahur tadi nama itu adalah doa. Oge salajengna sanes ngan eta hungkul kalau kita ingin mencetak anak kita menjadi anak yang soleh dan solehah masukkanlah anak kita ke dalam forum pondok pesantren, ke forum pangaosan, ke sekolah agama, sekolah TKA, TPA, Ta'am Diniyah. Ulah ieu mah budak teh hayeuh we diantep ulinnya kaditu kadieu. Sebab ayeuna mah tingali gara euceut tina berita ada beberapa ratus remaja yang dimana mereka terkena akan suatu hal yang mungkin tidak kita inginkan sebagai orang tua. Mereka mendapatkan kasus bahwasannya remaja-remaja di daerah tertentu hamil di luar nikah. Naudzubillahi min zalik eta teh kaetang beberapa ratus eueuh sanes ngan sababaraha hiji beberapa ratus entos ratusan. Eta murang kali anu neme SMP, anu neme aliyah entos hamil di luar nikah. Sebab kenapa? Sebab orang tuanya tidak bisa mendidik anaknya dengan baik, tidak bisa mewaspadai akan pergaulan anaknya dengan baik. Da budak mah kumaha urangna, tingali para ibu para bapak perkembangan murang kali urang teh. Sebab urang sebagai orang tua katanggung jawaban ngadidik murang kali urang supados murang kali urang janten murang kali anu soleh sareng solehah. Pami murang kali urang dilebetkeun ka pondok pesantren, dilebetkeun ka sakola agama atuh moal poek-poek teuing. Pami tina nyana engke urangnya dijemput ku Allah Subhanahu wa taala alias tos almarhum almarhumah. Saha deui anu bakal ngayasinan, saha deui anu bakal ngadoakeun urang lianti murang kali urang. Piraku naudzubillah. Pami urang teu ngadidik murang kali urang ti ayeuna piraku meureun engke urang tos di alam kubur teh ku murang kali urang di murotalana tina HP, di setelana tina HP murotal ti batur lain ti budak urang. Hoyong ibu kitu hoyong. Saya namanya urang teh hoyong ti murang kali urangna langsung. Pasti ka urangna oge bakal tenang, bakal bungah, bakal bagja insya Allah. Pamiti pondok pesantren pangintennya murang kali urang pasti bakal diajarkan kana nadom alfiah terang alfiah terang nu kumaha cik nadomna qala Muhammadun huwa abdul maliki alhamdulillah anu ngawalar ku eta musalliyan ala nabiyil mustafa wa alihil mustakmirina syarafa wa asta'inullaha fi alfiyah mahwiyah tuqaribul aqsa bi raftil mujazi wa taksutul badabe wa'dil mujazi tuh cek. Pami murang kali urang dilebetkeun ka pondok pesantren bakal kenal kana alfiah, kana imriti pami basicna alat sareng kitab. Pami dilebetkeun kana ilmu Al-Qur'an, kana tilawah. Uih teh atuh anu tadina muka panto teh jeleber teu assalamualaikum. Di pesantren mah tos diajarkeun makhorijul huruf, pas uih ka bumi libur dibuka panto assalamualaikum tuh ademnya ice, leres adem. Kanu tadi nage aya perbedaan, sangat ada perbedaan. Pamitina Al-Qur'an memurang kali urang teh bakal diajarkeun kana murotal, kana ngaos Al-Qur'an, sangat luar biasa pendidikan dalam pondok pesantren. Sanes ku kituna oge para ibu hayu urang didik murang kali urang khususna pameget pangintennya sebab mereka adalah pemimpin di masa yang akan datang. Mereka adalah seorang calon imam untuk istri-istrinya di kemudian hari. Di dia aya masjid henteu ceu. Aya masjid di dia aya. Aya di palih mana Kang? Palih dieu nya. Masya Allah.
Di sini kita lihat masjidnya sangat mewah dan megah. Tetapi mengapa aja ditingali-tingali komo ayeunanya aya masjid viral, Masjid Al Jabbar yang sangat luar biasa. Ulah ngan kena-kena masjid teh megah jeung mewah, alah ngan dipakai selfie hungkul, dipakai jadi tempat rekreasi hungkul. Tapi lebet urang teh kalebet kanggo ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Masjid urang di dia ulah kalah diantep, ulah kalah diengkenkeun. Sok hayu ku urang khususna urang kali urang anu pameget makmurkeun masjid urang di dia. Ku cara kumaha? Ku cara ujang rajin berjamaah ke masjid, rajin tadarusan di masjid, rajin salawatan di masjid. Sebab idza ra'aitumur rajula ya'tadul masjida fashhadu lahu bil iman. Apabila Anda melihat seorang laki-laki yang sering pergi ke masjid, maka berilah kesaksian bahwa dia adalah orang yang benar-benar beriman. Hadis riwayat muttafaqun alaih. Hadirin rahimakumullah, part 2-nya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pamingala ete sok tilu leguk bariku sakalina bismillah alhamdulillah, sakalina bismillah alhamdulillah. Kumargi kitu hayu urang contokeun. Alah aya laleuran susuna oge. Jika mati tadi berenang tadi eut kabitaeun kulaleur. Aya laleuran teu naon lah nya urang dicuil heula. Bismillahirrahmanirrahim. Capek teh ce tos tunuh ece hoyong lami keneh hoyong tos tunuh ece lo tos tunuh cenah karunya ece aya nu hoyong keneh aya nu tos hoyong kulemkeun teu naon manusiawinya namina oge. Alhamdulillah abi tos ngaleut susu kumargi kitu panginten energinya nambah menjadi porji. Kumargi energina porji nyalajengkeun wae wios. Anu semangat mah masih semangat masih. Tapok semangat. Semangat. Ta atuh anu urang cosplay jiga budak TK heula. Sakali deui. Tapok semangat. Tuh budak leutik nu ngajawabna oge. Tapok semangat. Semangat. Alhamdulillah. Saur tadi urang perlu tanggung jawab ka urang kalih urang, khususna pamuda urangnya pameget. Sebab saur tadi pami urang rajin ka masjid, getol ibadah ka masjid, eta perlu ku urang saksian bahwa eta urang kalih teh, bahwa eta pamuda teh adalah pemuda yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Subuh-subuh entos salawatan di masjid atuh adem kadanguna oge nya leres kitu wace. Ulah zaman ayeuna mah ditingali burang kali teh pamuda teh seseueurna nongkrong di mana? Di warkop bari ngopdod ngope dod. Sok ti ayeuna mah urang sebagai pemuda anu masih sehat, masih kene kuat, luangkan waktu kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Poin dari kewajiban hikmah tadi yang pertama, bukan hanya sholat saja yang perlu kita laksanakan, sebab sholat merupakan suatu kewajiban. As-sholatu imaduddin, sholat itu tihannya agama. Lalu poin yang kedua yaitu di dia panganten barunya pasti seueur panginten anu masihan ahamna mangga sok tina hate urang niatkeun urang hoyong sedekah, hoyong berbagi, tapi tetap niatna kedah lillahi ta'ala, niatna kedah karena Allah. Sebab percuma ece urang bandingkeun we ibu nyanak artos ka mall 50.000, sareng nyanak artos 50.000 ke acara pangaosan. Eta artos 50.000 pami di mall alit atanapi ageng alit. Pami ti acara pangaosan artos 50.000 alit atanapi ageng
pastinya urang teh was-was hoyong ngalebetan kana kenceleng teh. Keun panginten teu naon urang hoyong masihana saalit nu penting kahade niatna kedah lillahi ta'ala. Innamal a'malu binniat, amal itu tergantung niat kita. Terasa lajengna pangintennya ece tina sodakoh teh saneskan urang bakal dipasihan pahala hongkol, urang teh bakal ditebihkan tina balai tina segala bencana anu dipasihan ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Teras poin katilu, nyatana urang sing tiasa rajin kana maos Al-Qur'an, khususna panganten baru sing tiasa aya waktos kana maos Al-Qur'an. Ulah ieu mah atuh hayeuh we anu dibuka teh HP deui, HP nu dibuka teh subuh-subuh Facebook, aya nu ngechat, aya nu nge-like, aya nu komen meuni bunga. Ari Al-Qur'an diantep, ari Al-Qur'an teu dibuka-buka acan, sok ece akang engke mah luangkeun waktu urang kanggo maos Al-Qur'an. Sebab Al-Qur'an itu kalamullah yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Poin yang terakhir yaitu mari kita ubah diri kita menjadi pribadi yang lebih baik, pribadi yang lebih positif, serta menjadi pribadi yang bermanfaat akan orang lain. Kita doakan Bu, mudah-mudahan pengantin baru kita cepat-cepat diberikan keturunan anak yang saleh dan salehah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan pengantin baru kita bisa membangun akan rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Terakhir dari Neng Rida mengucapkan selamat bertempur di atas kasur, berperan di atas ranjang. Hatur nuhun ka warga-wargi sadayana di dia, mudah-mudahan urang ngan sanes uih teh nyanak berkat tapi nyanak barokah. Rupanya cukup sekian, wallahu a'lam bissawab. Kama qala Ibnu Malik fi kitabi Alfiyah, mubtada'un zadun wa 'adun khabar in qulta zadun 'adirun man i'tadar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.